Naon produk nu dijual ku Bapak? Produk yang dijual tuh minuman dingin yang bahan baku dari susu murni sapi. Dua, ti saprak iraha Bapak ngajual windmill? Ngajual windmill mah di tahun 2016. Cuman namanya bukan windmill, namanya press mill. Berubah dari windmill dari tahun 2017. Tiga, saha nu janten produsen windmill sebenarnya? Ai janten eta namanya bos sendiri, cuman pertama dia ngebentuk minuman ieu teh tina resep jajan, jajan minuman anu memang dari pertama minum nepikeun ka habis nya habis, teu aya sisa es batu atau naon gitu. Empat, kunaon Bapak ngadamel windmill? Ngadamel windmill nyata intina mah hayang ngayakeun minuman kesehatan tanpa ada es batu, minuman dingin. Kebanyakan kan anak-anak paling gak suka minum susu murni, makanya dihieukeun ku windmill teh, motivasina susu murni nu bisa diminum ku anak kalangan anak-anak sampai ke orang tua anu teu bisa enek, jadi ngayakeun anu pakai rasa gitu. Kumaha caritana Bapak tiasa ngadamel windmill? Caritana mah mimiti ti resep jajan saleresna mah, resep jajan jus kali itu. Cuman kebanyakan minuman nu itu kan pakai es batu, jadi minuman anu pakai es batu kan intinya mah ngayakeun minuman kesehatan. Jadi lamun minuman susu pakai es batu deui percuma gitu kan. Jadi di intina mah tina jajan eta motivasina. Di mana Bapak ngadamel windmill? Hari pertama ngayakeun windmill mah nya di Cimahi, soalnya di Bandung pertama ieu mah can aya, cuman windmill cuman ada di arah Cimahi wungkul. Oh, ya udah. Maaf. Paling nggak tahu. Oh. Maaf mengganggu ya Pak ini mah. Nggak apa-apa. Ya. Ya, cuman mung sakitu wungkul informasi ilmu kami yang lebih jelas nama aya anu lebih ieu namanya eta bosna. Oh ya. Makasih ya Pak. Mangga bisa.